Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Merdeka! Merdeka! Kakareku sakitu kamu zaman baheula bombardir. Kakareku ngadenge bom lagi sistem santi heula. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa wal nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Amma ba'du, la ilaha illallah la mawjuda illallah la ma'buda illallah la maqluba illallah la maqsuda illallah. Bismillahi tawakkalna ala Allah, la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Astaghfirullahal azim min kulli dhanbin azim wa atubu ilaihi min jami'il ma'asi wad dhunub. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Fa'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Al-ayah. Shadaqallahul azim wallahu a'lamu bimuradih. Wa qala al-ulama Muhammad Sa'id fi bina'i dawlati awwalu amanha. Baginda Nabiuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, awwalu khutwatin amalaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-jama'atu. Wallahu a'lamu bimuradih. Wa qala Jenderal Sudirman, jangan kena nafas. Barang siapa yang ingin menang maka harus kuat. Barang siapa yang ingin kuat maka harus bersatu. Barang siapa yang ingin bersatu maka harus bersilaturahmi. Wa falsafah Pancasila, satu ketuhanan yang Maha Esa. Wa bil lughatil arabiyyah ar-rabbaniyatul mutafaridah. Qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim qul huwallahu ahad. Dua, kemanusiaan yang adil dan beradab. Wa bil lughatil arabiyyah al-insaniyatul adilatul mahabbah. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim i'dilu huwa aqrabu lit taqwa. Tiga, persatuan Indonesia, al-wahdatul Indonesia. Qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu. Empat, kerakyatan yang dipimpin oleh hikmah, kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. Asy-sya'biyatul muwajjahatu bil hikmati wasyura lin niyabah. Qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim wa amruhum syura bainahum. Lima, keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Al-adalatul ijtimaiyah likafati syu'bil Indonesia. Qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim
Innallaha ya'muru bil 'adli wal ihsan. Wallahu a'lamu bi muradih. Kapayun Singkuring kali hormatin Singkuring. Persana Ketua Penyelenggara Panitia Tasyakur bin Nikmah Kemerdekaan Republik Indonesia nu ke-75 na nu aya dina FK PC Forum Komunikasi Pemuda Pemudi Cisangkir Kidul. Culamega manu kamari nuju viral dina Facebook. Culamega Batman. Kalau ada makanan di meja. Culamega Batman. Kapayun Singkuring kali kehormatan Singkuring. Pangarsa Ketua Yayasan Al Jamal, mudah-mudahan dirahmat Allah Subhanahu wa taala. Hilap samudayana para alim ulama, guru-guru pribados muhadi di paten-paten dimuliakan ku Allah Subhanahu wa taala. Para kiai, para ajengan, para asatid wal asatidah. Hilap para bapak, para ibu, para pemuda, para pamudi, para wan kudu hati-hati. Mudah-mudahan dimuliakan ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Syukur alhamdulillah dina waktu si orang samudayana tiasa muwajahah dina walimatul hurriyah, dina walimah kemerdekaan Republik Indonesia nu ke-75 na. Mudah-mudahan orang tiasa ningkatkeun kemerdekaan ieu sebagaimana yang disampaikan oleh Imam Al-Mustafa. Beliau menyampaikan kemerdekaan pasca kemerdekaan Republik yang ke-75 tahun ini. Pada tahun 1945 beliau membuat beberapa klasifikasi untuk meningkatkan kemerdekaan setiap warga masyarakat yang ada di Indonesia ini. Yang pertama, hurriyatul fardi, kemerdekaan individu. Yang kedua, hurriyatul jamaah, kemerdekaan bersama, bersatu. Dan yang ketiga, hurriyatul iqtisadiyati, kemerdekaan perekonomian. Mudah-mudahan ieu samudayana tiasa dibangkitkeun keluarga masyarakat nu aya di sabudeung ieu patempatan. Amin ya Allah ya rabbal. Ya Rabbi shalli ala Muhammad, ya Rabbi shalli alaihi wa sallim. Ya Rabbi shalli ala Muhammad, ya Rabbi shalli alaihi wa sallim. Ya Rabbi ballighul wasilah, ya Rabbi khussahu bil fadilah. Ya Rabbi shalli ala Muhammad, ya Rabbi shalli alaihi wa sallim. Ya Rabbi warhamna jami'a, ya Rabbi warham kulla muslim. Ya Rabbi shalli ala Muhammad, ya Rabbi shalli alaihi wa sallim. Berkah orang sasarangan dina uang ieu, mudah-mudahan janten keberkahan kami warga masyarakat di Sangkir Kidul. Oke, mudah-mudahan dina waktu tasyakur bin nikmah ieu ngajantenkeun momentum anu kalintang pisan istimewana mensyukuri karena nikmat dipasikeun ku Allah Subhanahu wa taala. Salah sabiosna kenikmatan kangge warga Indonesia, kemerdekaan Republik Indonesia. Amin ya Allah ya rabbal. Allahumma shalli wa sallim wa barik. Allahumma shalli wa sallim wa barik. Allahumma shalli wa sallim wa barik. Ya
hormatin sing kuring dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah wa syukurillah dina wengian ieu tepat tadi urang atana dina dintenan ayeuna dina kaping 17 Agustus secara tidak langsung kita mengingat bagi seluruh para pahlawan Republik Indonesia yang telah gugur di medan tempur. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum, amin ya Allah ya rabbal alamin. Maka bersyukur kita sebagai warga Indonesia yang hidup pada saat ini, tentunya kita tinggal menikmatinya. Banyak orang yang berkata Indonesia ini katanya merdeka, buktinya mana? Sudah nuhun baheula miluan perang oge henteu, tapi ayeuna nganggap bahwa Indonesia teu merdeka. Bukti bahwa Indonesia bisa direbut oleh warga Indonesia sendiri, hasil para pejuang, hasil para pahlawan yang meliputi dari berbagai elemen, baik itu umaro, baik itu ulama, baik itu pemuda, baik itu masyarakat, baik itu santri, semuanya bersatu padu menyimpan egoisnya masing-masing, menyimpan rasa kediriannya masing-masing. Artinya semuanya tidak ada satu orang pun yang merasa dirinya sebagai pahlawan. Ari ayeuna maka panan ngerasa diri pahlawanan. Dulu itu tidak ada satu orang pun yang merasa dirinya sebagai pahlawan, tapi nyatanya dia adalah seorang pahlawan. Nah, urang mah kakarek oge nguruskeun hiji urusan ngarasa pang urangna. Kakarek oge nguruskeun hiji persoalan ngarasa nu urang. Kumaha saya? Lamun eueuh saya mah moal selesai. Saya ieu teh nu bereskeun teh. Nah, eta menjadi penyakit. Kalau kita melihat mengutip dari Muhammad Said, tentunya salah sawiosnya dina karyanya kitab Ad-Difa 'anil Watan fi bina'i daulatil Madinatil Munawwarati awwalu khatwatin amalaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-jamaah, halaman kelima. Itu jajaran kedua ti handap didinya dicarioskeun di antara ngadekeuna kedaulatan negara kesatuan Republik Indonesia. Ini mengutip, mencontoh dari Sahifatul Madinah ketika Rasul hijrah dari Makkah ke Madinah yang awalnya bernama kota Yasrib yang berubah menjadi nama kota Madinatul Munawwarah pada tahun 622 Hijriyah, di mana di kota Madinah bervariasi orang-orangnya, berbeda-beda agamanya, berbeda-beda hobinya, berbeda-beda budayanya, berbeda-beda sukunya. Rasul berhasil memberikan sebuah pergerakan yang istimewa menjadi kota Madinah, yang mana pada saat itu salah satu yang pertama yang dilangkahi pergerakan oleh Rasulullah SAW adalah al-jamaah, kebersamaan. Mun sorangan-sorangan moal mata kebersamaan. Maka ini gagasan pemuda-pemudi yang ngerti Cika Sungka Cisangkir abi kamari witi celoga kena pohon mah jelema atuh sudah utara pohon wae onto terasa witi moal eleh kene akan pinter atuh tadi orang oge. Kalau rezan kamari witi Cilamega akan terus ka Cika Sungka kamari terios teruskeun oge. Mah matak nu mete teh hayu teh beres Cilamega jeung Cika Sungka di wae gitu. Nah, pertama tadi tina Google Map tukang TikTok sih. Bukan maman kita bisa mikir. Nah, ini kesempatan emas. Jadi ulah nepikeun ka ongko pemuda-pemudi harapan Ibu Pertiwi, tapi nyatanya pemuda-pemudi tidak berkiprah dalam membangun NKRI. NKRI harga mati, jomblo harga diri. Sepakat. Kompak. NKRI Harga mati. NKRI Harga mati. jomblo. Nah, pergerakan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam
itu dicontoh oleh para ulama, dicontoh oleh para umaro, dicontoh oleh para pahlawan, yang mana pada saat itu melawan para penjajah tidak semudah membalikan telapak tangan, karena hadiah kemerdekaan ini bukan hadiah turun dari langit, tapi tentu mengeluarkan keringat bahkan darah yang diberikan oleh para pahlawan. Kenapa bisa merdeka? Salah satu yang dicontoh oleh para pahlawan kita, oleh para ulama, oleh para umaro, dan oleh para seluruh warga masyarakat Indonesia, al-jamaatu adalah kebersamaan. Ini disampaikan di dalam Ad-Difa' Anil Watan fi bina'i daulatil Indonesia, upami diurang air mun kapungku dina kitabna fi bina'i daulatil Madinatil Munawwarati awwalu khatwatin amalaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-jamaah, kebersamaan. Lamun ayeuna sewang-sewangan pak ego-ego nepikeun ka ieu oge buang hiji ulah jauh-jauh ayeuna teu kudu ngobrolkeun anu jauh-jauh. Urang dina rumah tangga aya salaki aya pamajikan, lamun salaki jeung pamajikan pamareka doang duanana yakin teu pira tina dahareun urusan teu beuki tempe jeung teu beuki tahu, tapi nu korbana bisa jadi teko, nu korbana bisa jadi kaca, nu korbana bisa jadi TV. Karena pak ego-ego masing-masing. Cek salakina kapan mamah teh apal aing teh teu beuki tempe, teu dibere tempe. Ieu mah kange abdi, Pak, sanes kange bapak masuk kapedean pisan. Gitu. Lain kitu teh ngahargaan mah. Hayu parasea. Ulah ka jauh-jauh saimah. Komo ayeuna lamun salemur. Salemur beda-beda karakter, aya nu baeudak, aya nu punungan, aya anu temperamental, aya nu emosian, aya nu tarang ngomong tarang eta mah geus we hitut helai terap geus tarang naon pokona mah aya nu bager, aya nu kopet merepet jahe buntut kasiran perepet jengkol jajahean kajepet dodol buya tapisan kabehanana beda-beda di lemur, tapi lamun egona masing-masing disimpan dalam-dalam demi keutuhan Cisangkir Kidul maju, demi keutuhan FKPC, yakin bakal sauyungan kompak seperti ayeuna. Allah Buktina moal mungkin ieu program atanapi kegiatan tasakur 17 Agustus bisa lancar lamun teu babarengan, da lain menang sorangan, cadem teu ngobrolna oge. Sing suwer sing sung sing dem sing cadem sing sateun ngomongna kita. Lain menang sorangan ayat ti Agnia na leres gitu. Leres. Ayat ti para dermawana acan pamudana kaditu kadieuna tanaga keringat pikiran dan lain sebagainya, semuanya bersatu padu menjadi FKPC. Semuanya bersatu padu menjadi Cisangkir Kidul bersatu. Tah ieu teh kudu jadi picontoheun maka nah lamun Cisangkir Kidul hayang jadi pienteungeun kampung-kampung nu lain teu ego masing-masing ngahiji sauyunan, yakin kampung-kampung nu lain bakal nyontoh ka Cisangkir Kidul. Amin. Allah. Sepakat gitu, sepakat? Sepakat. Ngahiji salina ngahiji sauyunan. Tah ieu falsafah tina kemerdekaan Republik Indonesia urang mah ngeunah can pernah sugan urang katembak ku beri ngimis ge henteu urang mah. Paling banter capek nyeri awak kena panjat pinang, teu panjat pinang beureum mapai awi nya paling kitu sugan baheula urang miluan pikeun ka beuledagan bombardir bedil jeung sagala rupa santuy we santuy miluan urang bagian menikmatina. Maka bersyukur kan sebagai warga Indonesia. Di Indonesia itu luar biasa. Coba kita mengutip dalam falsafah Pancasila 5 poin itu disampaikan bukan hanya semata-mata disampaikan dalam bentuk emosi, tapi curahan pikiran, curahan istihoroh, curahan ilmu agama. Maka nilai keagamaan dan nilai kebangsaan, budaya dan agama itu berbeda, tapi tidak bisa dipisahkan. Moal bisa dipisahkan. Yo, salah satu contoh ku abdi ayeuna, budaya jeung agama berbeda, jelas berbeda, tapi tidak bisa dipisahkan. Mana budaya? Yo, beda-beda, baju beda-beda. Agama mana? Nutupan aurat. Nutupan aurat wajib. Nutupan aurat wajib. Kutiung lain. Teu kudu masih make boeh oge kabeh sawak awak. Jadi nutupan aurat. Terus gitu.
Mana budayana baheula lamun ibu-ibu ditupan mastaka umpamana ku tiung teh baheula mah segi 4 ditileukeun jadi segi 3. Kapanan begini mah beraneka ragam rupa ka tiung teh. Trojo tiung tsunami. Anu hareupeuna umpak-umpakan geuning kan kieuan. Kan disebutna tiung tsunami teh. Batur mah tsunami teh di jarauhan deuh di parake. Tiung tsunami tarojo di tiung jablay. Hari dibelah kapan ibu-ibu sengaja tim dari belah sebelahnya gini ya. Untung kok pernah jawab lagi. Barulah kadarieu. Tuh di Parake encan aya di komunitas DBD. Dandanan barudak D9. Danai kabeh. Beres DBD Projo deui BMKG. Barudak Malika keur garaya. Di Parake deui Projo di tiung anu paranyang. Disebutnya teh hijaber, himpunan janda beranak. Eta kan disesuaikan dengan perkembangan zaman, agama dan nutupan orang, budayana disesuaikan dengan perkembangan zaman. Eta maka agama-agama, budaya-budaya ngan agama jeung budaya mau bisa dipisah. Ke bangunan baheula jeung bangunan ayeuna beda. Laras itu sok ayeuna mik baheula jeung ayeuna beda kosidahan baheula mah teu make keyboard da eueuh bener henteu kapan ayeuna mah shalawatan geus make keyboard terus kitu baheula mah biasa we kosidahan ge kunaon tuh beli efre rebana tagoni ayeuna mah kadang-kadang mikir tagoni teh kana alatnya padahal tagoni teh mun dinyaria di solima tah sinus sauti ngaluskeun sora mata lamun pas tagonian anu nyanyikeun alus sora na anu pales tagoni kepanan tah sinus sauti make alat rebana terus beraneka ragam Yes, itu jadi tamahan. Baheula mah kapan enggak? Atuh Pak, player teh di keyboard teh ayeuna we. Ayeuna al-muhafadzatu 'alal qadimi sholih wal akhdhu bil jadidil aslah. Ulah hati kudu kemasan tingali intisarina sholawat. Terus itu, ketukan baheula kitu eta. Geus moal jauh laguna teh, lagu rek ngayakeun acara teh boga duit, ya dana. Kok kapan kayak acara 13 duit gitu. Ya dana dan ya dana. Iya. Eta dipake teh teh boga duit. Ini kena dana oke. Sudah teh ya dana teh mikirna teh ka mana dieu teh kena duit we ngayakeun acara. Ampun pantos diharana keneh ibu-ibu rek naik kana panggung bae tagonian. Wah, ngariung kabehanana. Ceunining aya di dinya teh. Ayah, Cu Imas, ayah, Cuhoel, wah araya, ngarariung dihanap, begitu ngariung dihanap teh urang persiapan, mangga tak trung tak. Abi rombongan tagoni iji sangkir, alah iya stroku sangkir, ngarai kaharu. Begitu naik ke hareup ketukannya bervariasi tak keprung tak. Ngapal teh eta 2 poe malu disaci deui. Beres eta datang deui nu terbaru alatna cerawis. Geus kolot mana? Hatu kapan emak-emak wae ti baheula watir si Ece. Dirawis gitu. Cerawis. Wah, apal ieu kan main marawis sok tanyakeun santri. Alat marawis leutikna aya hajir aya marawis aya pompangna. Ngakolna teh beakar. Beres latihan karieu. Ujang kunaon singkang. Woi latihan ke waktu latihan dibebeakan tatakuan pala 17 Agustusan alat marawisnya jarbol kabeh bingung kumaha digenti ku sora eueuh opak aya gemblong
ayah suuk cipring cucur asupun kana mobil namun Avanza. Di kardusan mal. Di kardusan. Ngalagu tak berarti orang di mana arti hesek ngajamu artinya tuh hesek tuh sertang ajengan oge seperti keyasan tenang opardus tapi nuhun bangsa alhamdulillah Gusti abdi nebina reus nuting ke media Allah biakarin abdi jauh-jauh mangkat di Mangkubumi mata kula macam-macam orang Mangkubumi imah jadi panggul Mangkubumi mage kuring awak ngaletik oh lah macam-macam luar biasa beres ayeuna tina marawis datang hadroh hadroh deui atanapi masih kene aya dikemas supaya resep kana sholawat ku aya naon keyboard mata tadi sholawatan ngalangkungan keyboard mawa rombongan 18 urang atuh moal cukup rek kumaha tapi jadi rombongan 18 urang mata sepal mah teh padugumpul kan paket hemat we oh ya dana Allah biakari. Nah, yuk persendayana urang tingali tina falsafah Pancasila. 1. Ketuhanan yang Maha Esa. Didinya disebutkan berarti tertanam nilai-nilai ketauhidan. Kalau tertanam nilai-nilai ketauhidan, kita ambil falsafahnya adalah satu tujuan. La maujuda, la ma'buda, la matluba, la maqsuda. Illallah. Salat karena Allah. Tujuannya karena Allah. Hayang kenging ridho Allah Subhanahu wa ta'ala. Urang akur lamun ayeuna dinangayakeun acara satu tujuan kunon panangayakeun acara tasakur binikmat kemerdekaan Republik Indonesia nyaeta sejarah papuran karena kebersamaan persatuan dan kesatuan pada tempo dulu ketika memerdekakan Republik Indonesia mengambil alih dari para penjajah. Ini dicerminkan dalam poin yang pertama yaitu ketuhanan yang Maha Esa. Kenapa diceritakan atau dilapatkan ketuhanan yang Maha Esa? Karena kemerdekaan Republik Indonesia pun bukan hadiah dari Belanda, akan tetapi campur tangan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kabayang ku bambu runcing merangan hayu membawa analaan awi disuketan ujungna jadi kudratillah wa iradatillah wa inayatillah hingga Indonesia memproklamirkan diri merdeka. Mudah-mudahan ieu ngajantenkeun pieunteun berarti urang teh kudu sauyun, urang teh kudu rukun, urang teh kudu bersama, urang teh kudu bersama. Cicik kapas orang teh kudu bersatu gitu. Nah itu segitu ibu bersama ibu bersatu sewot ibu. Nah eta ngabuktoseun satu tujuan lamun jelema ngayakeun atanapi lamun setiap manusia. Salah satu contoh di forum komunikasi pemuda Cisangkir beda-beda tujuannya. Lain hayang ngamajukeun lembur, tapi pada hayang boga peran. Urang hayang jadi ketua. Urang buhan jadi ketua, teu jadi ketua aing teh heulaan. Ku aing bakal digoyang-goyang di FKPC mana? Urang bongana teu jadi bendahara, ku aing bakal digoyang-goyang tah FKPC teh. Urang bongana teu jadi sekretaris, ku aing digoyang-goyang FKPC teh. Urang bogana lain bagian konsumsi ku aing goyang-goyang FKPC. Da urusan kana beuteung jeung beuteung liwat. Ayeun. Nepikeun ka iraha moal ngahiji. Mata lamun aya pamuda ti dieu masih kene papaseaan, lamun aya warga ti dieu nepikeun ka masih kene gontok-gontokan, masih kene blok-blokan, sing era ku tasakuran kemerdekaan Republik Indonesia. Nanaonan rek kieuan. Beres gitu? Sok ngahiji, simpen ego masih lamun dina rumah tangga ibu jeung pamajikan biasana sok nyieun baju bagus nahatikeun ibu jeung bapak nyieun baju sanaon namina teh
Kapal. Apa tuh kapal? Hah? Kapal cai. Kapal ya kapal di luhur, kapal di handap. Kapal cai. Baju ngahiji salimbit. Nalika rek nyieun baju pasea ceuk salakina kudu gambar kieu. Pamajikanna kudu gambar kieu, baju teu angeus pasea ongko. Ya, kalau rame salaki pamajikan nyieun baju seragam we nepikeun ka naon? Pasea. Eta teh sunah Rasul Bu, ciri ngahiji sauyunan antara salaki jeung pamajikan. Tapi lamun baju seragamna 20 orang, eta ngaranna catering. Hebat teuing. Sauyunan samudayana kul wallahu ahad. Allah dan anu sahiji. Tidak terlepas campur tangan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kemerdekaan Republik Indonesia ini tasakur biniah berarti hiji dina waktos ayeuna urang syukuran tahadus bin nikmah atas nikmat dan anugerah yang diberikan oleh Allah kepada kita sebagai warga Indonesia yang alhamdulillah pada saat ini kita begitu menikmatinya. Enak cicing ayeuna di mana? Di Indonesia. Bohong lamun aya orang Indonesia tercinta tanah air, bohong. Buktina mana? Kawin di Indonesia, nyieun imah di Indonesia, meuli tanah di Indonesia, nyieun budak ulah di mana-mana di Indonesia. Segala rupa urang cicing di Indonesia. Nah, ketika membedakan antara orang Ansor dan Muhajirin, karena ini mengutip dari Sahih Fathul Madinah, Bu, orang Ansor itu pada melanana nyaeta saya pada melanana. Orang Ansor kaseseueuranana petani. Nu kadua orang Ansor kaseseueuranana jami nu gaduh tanah karena penduduk Madinah. Penduduk Yasrib. Orang Muhajirin rata-rata lain karena miliki tanah. Orang Muhajirin rata-rata lain petani. Orang Muhajirin rata-rata tebogaeun harta. Tanda kutip harta tanah. Tapi rata-rata orang-orang yang hijrah adalah seperti orang Muhajirin dari Makkah ke Madinah adalah para pedagang. Ini karakternya. Tapi Rasul berhasil. Rasul mangkat di Makkah ke mana? Ke Madinah. Lamun ngala korma orang Ansor jeung orang Muhajirin itu beda karakternya. Orang Ansor mati hanap murah kalau murah ke hanap. Di hanap dinaon dirojok murah ke hanap. Jadi orang Muhajirin tiluhur. Di naon nama dipapas murah ganap nepikeun ka bisa dijadikan karakter. Oh iya berarti orang Muhajirin padahal tak kenal. Oh iya berarti orang Ansor. Nah Rasul tadi hijikeun luar biasa. Urang di Indonesia bersyukur beda-beda di lemur teh, beda-beda warga teh, beda-beda karakterna, tapi satu tujuan Cisangkir Kidul ngahiji, Cisangkir Kidul sauyunan. Alhamdulillah kompak dibuktikan di naungian ayeuna tasakur bin nikmah walimatul hurriyah kemerdekaan Republik Indonesia. Kedua, kemanusiaan yang adil dan beradab, berakhlakul karimah. Hiji adil. Adil itu dianjurkan dan diwajibkan. Ya'dilu huwa aqrabul taqwa. Termasuk Rasulullah SAW diperintahkan oleh Allah untuk menyempurnakan akhlak, untuk menyempurnakan adab-adaban, untuk menyempurnakan budi pekerti. Kenapa? Karena saat ini tidak sedikit banyak generasi muda, banyak remaja, banyak santri, banyak putra-putri kita yang sudah tidak sadar terhadap orang tuanya, tidak sadar berlaku tidak baik terhadap gurunya, tidak sadar tidak berlaku baik terhadap orang tuanya. Maka ini tugas kita, bagaimana anak-anak kita dididik supaya baik. Ngan eta carana lamun urang hayang boga budak nu soleh heula indung jeung bapakna. Lamun urang hayang boga budak ayeuna ahli pangajian indung jeung bapana oge kudu daek kapal. Iya. Ieu masjid saageng-ageng, Masjid Jami Al Jamal lebar lamun teu dieusia. Tapi alhamdulillah sok aya nya pangaosan di dia. Sok aya di dia. Unggal lumi marurang kali sok aya ngaos. Alhamdulillah. Unggal siang sok aya pangaosan marurang kali. Samingon sakali mingonan sok aya. Tadi teh dikirnya. Salawat bersama, dikir bersama sok aya alhamdulillah. Pangaosan bulanana sok aya. Pangaosan tahunanana. Ayeuna Agustusan. Tahunan. Mengarek Agustusan unggal bulan.
tekor panitia. Ngetara ngaji-ngaji acan. Kompak. Komplit. Nah, iya. Hebatnya di Indonesia. Iya hebat. Di mana-mana kudu bunga ke berarti ayat klasifikasinya. Lamun cek di ilmu tarbiyah. Pengajian unggal penting disebutna pengajian lailiyah. Naon cenah cenini? Hah? Lailiyah. Pengajian unggal berang disebutna pengajian yaumiyah. Naon bulilis? Yaumiyah. Naon cenah? Pengajian saminggu sakali disebutna pengajian usbu'iyah. Naon? Tuh jawab ulah marlong wae da aing dipelongkeun ku saya. Usbu. Marlong kieu. Pengajian abdi masa bulan sakali disebutna pengajian syahriyah. Naon? Pengajian tahunan disebutna hauliyah. Naon? Karena ngaji-ngaji acan disebutna goblogiyah. Cocok luar biasa. Itu sok lebetan panasana tuh lebaran yang kiai aya ajengan aya ustadna aya leres itu supaya naon berakhlakul karimangan kahade ku urang teh Bu bersikap adil itu susah. Kenapa? Karena tidak sedikit orang kadang-kadang memandang adil tapi bukan dipandang dengan keadilan. Salah satu contoh, ibu gaduh murang kali hiji tingkatan SD atau PMI, 2 tingkatan SLTP, 3 tingkatan SLTA. Nu SD diberi bekal duit 10.000, nu SMP diberi bekal duit 10.000, nu SMA diberi bekal duitnya 10.000. Adil tuh? Adil tuh? Adil tuh? Adil. Sok share kumaha? Yang motor. Adil. Berarti ini nutar adil tuh. Kan ari adil teh tawazun ta'adul seimbang. Ta'adul adil teh tawazun seimbang. Ari ayeuna lamun 10.000 berarti adil. Atuh da cenah beda pangabutuna bray. Yo, nu SD jeung nu SMP jeung nu SMA teh beda pangabutuna. Heuh keh heula ulah masa sok ka demo, santuy atuh. Santuy. Ya. Aya nu ngobrol Pak Ustad guruna ge nu SD 10.000, nu SMP 15.000, anu SMA 20.000. Ta eta adil lain adil, eta bijaksana. Katos teh bijaksana disesuaikan jeung kabutuh. Lamun adil mah daek-daek 10.000 geus adil. Nu ieu 10.000 nu ieu 15.000 nu ieu 20.000 bijaksana. Maka ketika memandang keadilan dengan kebijaksanaan moal nyambung nepikeun ka ieu oge dianggap salah terus. Ketika memandang kebijaksanaan dengan keadilan tetap bakal salah terus. Maka pandanglah keadilan dengan keadilan, pandanglah kebijaksanaan dengan kebijaksanaan. Tah kitu. Eta diantawisna ciri Allah adil. Ciri Allah dan anu maha istimewa memberikan keadilan kepada manusia. Adilna Allah jeung bijaksanana Allah terkumpul nalika urang keur ngalaksanakeun salat nu 5 waktu. Mana adilna Allah? Rek nu gering nu kumaha wae oge salama hayat masih dikandung badan, masih kena hirup wajib salat. Adil? Adil. Nu cager wajib salat, nu gering wajib salat, gering ngaripu wajib salat. Adil Allah. Bijaksana Allah lam ajen sehat kuat sok wajib bari ngantung. Da abdi mah kumaha nuju teu damang sok bae bari diu. Da abdi mah kumaha masih keneh repot sok bari nyang hunyar. Abdi kumaha keneh masih keneh teu kiat buga-buga acan sok bari nangkarak bari terbaring. Abdi masih keneh teu kuat bahkan beunta ge teu kuat sok isyarat teu kuat keneh sok ku hate teu kuat keneh wae modal salatan. Allah adil, bijaksana, bijaksana. Adilna Allah hitop taklif ku Allah dipasikeun ka manusia wajib salat rek nu kumaha wae oge dipanggil salat. Hayya 'alas shalah. Hayu urang salat. Bring it dog.
Dijawab ku ibu jeung ku bapak ke di kebon. Joroti heula. Mau salatna. Palebah diajak kana salat maka panan teu kuduna beakarep sok diajak ayeuna digentileun hayya ala salat. Hayya ala ta'am. Hayu urang barang hakan. Hayu. Wah, tadi onang di daratan sorangan kana barang tuangan mah laras gitu. Laras gitu. Matak di manusia mamualeu pasti ngatilu. Hiji piceuneun. Dua tinggalkeun. Tilu sampereun. Mana piceuneun tah tuangeun. Sok ibu ayeuna tuang jeung KFC dipiceun teu? Sok ditahan tara. Sugan ibu tos di kota, oh atuh abdi teh lebar nya teh eueuh pizza, abdi teh nya teh tuang spaghetti bray. Trojo cek kebaturna anjay maneh we. Tas ngadahar pizza euy hebat. Begitu KWC begitu uih ka bumi teu kuat hayang BAB ditahan tara. Dipiceun? Piceun sugan begitu datang ka imah hayang BAB. Aduh lebar 400.000 itu lumayan dihanekeun. Eueuh dipiceun kabehanana oge laras gitu. Laras gitu. Tuh. Dua ayat tinggalkeun, mana tinggalkeun? Pamajikan. Sanajan imah harta banda tahta semuanya ditinggalkeun. Sanajan pamajikan baheun ngerkom ceklok koyobot euneur sawak-awak abong dijieuna tina Nutrijel. Nah, ditinggalkeun. Nu boga. Ya Allah ya kain tilu sampereun naon amal urang samudaya ya makana urang ayeuna kudu jadi jami khairun nas anfa'uhum linnas jadilah orang yang bermanfaat bakal kasampeun kurang samudaya engke teh meureun kieu kapungkur emu teh nuju zaman ketua pemuda nasiah rame acara teh tapi palebah urang teu manfaat baheula tah keur zaman ketua pemuda nasi goblok dan kata ngariwukeun salemur teh untung geus kojor. Nah. Tapi palebah anu laras kapan dipuja-puja laras, dipusti-pusti wala diagung-agung, lamun urang jadi zaman manfaat, urang mulih karomatullah dikenang dengan kebaikan oleh orang lain. Begitu pula sebaliknya, lamun urang sok ngariweukeun ngamadarakeun batur, mulih karomatullah tetap akan dikenang dengan keburukannya. Naudzubillah tsumma naudzubillahi min Allahumma sholli wa sallim wa barik. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Aya biasa lagu ma'as salamah teh. Komarun teh. Komarun teh singkatan, Cek. Kolot di kamar Mang Uun. Mun komar kolot di kamar. Gitu. Mana kahoyongna komarun ame. Siap. Sahan lagu komarun. 50.000 ka payun. Asli saha? Ibu Nining. Ibu Nining. 50 rehong. Merdeka hese. Ibu Nining itu saha? Pojok Mamad. Hilap. Sok cantanku dipapainan ku Pamamad 50.000 ke dia. Tuh. Bangsa kadieu Bu Nining. Hese kalau kurang ajengan pasar kieu jaga. So, sareng pamamadna ka payun leres. Sepakat. Sok lagu komarun wajami pasti abdi mah eta teh laguna teh di mana-mana aya Mang Komar di dinya aya wajamil. Ka payun sok. Pamaman sareng teh Bu Nining. Aduh wilujeng. Sok ka payun. Oh, Bu Nining naik kena hayam Mamad. Hiji deui acisna tah aya panci. Dan nganggo aya rod hiji deui. Sok bade moal. Sok ka dieu Bu Nining. Ingat payun. Nah, tepuk tangan. Tuh, Pamaman. Kegentiannya. Ada Pamaman 55.000.
Sok. Sedena bil barkah nu tiasa mudah-mudahan janten pemersatu dina wengi ayeuna samudayana amin. Amin ya Allah ya rabbal alamin.
Luar biasa. Aduh, ini pastikan kakang mana. Nomor katiluna Persatuan Indonesia. Salah satu anugerah bagi kita semuanya, di mana Indonesia itu bersuku-suku, berbagai budaya hadir, bahkan bahasa pun beraneka ragam bahasa, sekalipun ada bahasa pemersatu yaitu bahasa Indonesia. Ulah wakat tebih-tebih bahasa Sunda oge bervariasi. Orang Cisangkir, orang Mangkubumi, bahasana kadang aya nu beda dina bahasa Sunda. Jeung urang Cikalong geus aya deui bahasa nu bedana. Lagamna oge geus beda-beda. Orang Mangkubumi kumaha lagamna, orang Awipari kumaha lagamna, orang Ciberem kumaha lagamna, orang Cisangkir kumaha lagamna. Orang-orang Sunda lagamna wae oge logatna geus beda-beda. Trojol ka urang Cikalong geus beda lagamna. Cager wa, cager. Kamana deh kakak mal itu kadeuleuh ku dewe. Aya wae urang mah diimah teh kamana wae. Aing gering kamari lambu sih mah tinggal ngomong kadewek-dewek acan. Goblok maneh mah. Begitu lumpang kita jawab ai goblok. Aduh, geus beraneka ragam. Lagam-lagam di Indonesia hadir. Tapi semuanya tidak ego. Ieu nu paling istimewana. Sadayana menghargai. Mangga sok ayeuna bahasa orang Tasik jeung orang Kuningan bahasa Sundana geus beda. Di Tasik beca teh ditumpakan, di Kuningan mah beca teh dihakan. Coba lamun panapsu-napsu jeung pa emosi-emosi. Cuk urang Tasik hebatnya. Orang Kuningan mah beca teh ditaruang. Kumaha eta nuang jokna, kumaha eta nuang pedalna, kumaha eta nuang seblekerna. Cek urang Kuningan akur hebat, tinggalikeun orang Tasik mah beca di urang mah dibareuleuh di ditu mah ditarumpakan hebat. Sanajan beda-beda tapi teu jadi papasea. Maka ieu hiji Allah nyiptakeun makhluk nu aya di darat, nu aya di udara, nu aya di lautan, bervariasi, beraneka ragam. Tapi ketika bersatu ternyata menjadi warna tersendiri bagi Republik Indonesia. Ternyata warga Indonesia itu kaya. Warga Indonesia itu kaya. Nu aya di lautan lauk sabara jenis lauk teu apal urang teh. Nu paling apal teh cekan heri mah lauk buntal we geus. Eta we nu nyaho teh. Lauk hiu jeung lauk lumba-lumba eta we sigana, padahal loba lauk nu lain. Acan di daratan sasatuan beraneka ragam rupa timulai sato nupang buadagna nepikeun ka pangleutikna araya. Naon pangleutikna Bu? Hah? Kumat lain. Burayak atau gede burayak mah. Hah? Tongo. Lain. Incu tongo. Leutik pisan eta teh. Tongo leutik incuna segede kumaha gitu ya. Luar biasa. Lauk nu aya di lautan, nu aya di perairan beraneka ragam bervariasi. Sato nu aya di daratan bervariasi. Termasuk sato nu aya di udara bervariasi, bermacam-macam rupa-rupa warnana. Aya manuk piit, aya manuk cangkurileuh, aya manuk cipeu, aya manuk isi nangka, aya manuk isi kolor. Nyubah eta diciptakeun ku Allah. Sorana beraneka ragam rupa. Bahkan teu saeutik jalma bisa mangkat ka tanah suci ladang ngajual manuk da mahal. Sok ayeuna manuk anis mang puluh juta, manuk murai mang juta-juta, mangkat ka tanah suci ladang ngajual manuk, begitu balik panggilan lagi haji burung. Ladang ngajual manuk. Haji burung luar biasa. Nepikeun ka manuk beraneka ragam deui, aya nu bisa ngalagu, aya manuk, nu bisa ngobrol, manuk naon tah? Manuk beo, bisa ngobrol. Kana hiji carita aya manuk beo dua. Nu hiji mah baceo wae bahkan bisa ngalagu Indonesia Raya. Bagus Wilati. Nu hiji mah manuk beo na teh cicingeun caureun. Tara loba ngomong heuai hitun, geus sakitu lah.
tiba-tiba aya jalma resep kana manuk beo, ditanya, "Pak, ari manuk beo sabaraha?" "Nu mana?" "Sabaraha?" "70 juta." "Pak, meni mahal-mahal teuing." Bisa ngalagu, bisa ngomong. Setiap aya jalma nu ngaliwat ditanya ku manuk ieu mah mahal 70 juta. Itu boga duit lagi kan saeutik aya di gigireuna akur aya manuk beo teu ngomong-ngomong eta mah teu baceo-baceo acan geus nawar eta tah manuk anu teu disada tah cenah kieu Pak ieu mah deui mah mahal-mahal teuing tah ieu manuk beo nu ieu sabaraha pedawe teu disada wae ieu leuwih mahal nah make leuwih mahal pencipta lagu si ieu mah manuk beo bisa ngalagu 70 juta. Iya nu teu bisa ngalagu wae 100 juta soalnya pencipta lagu jadi mahal hargana. Anugerah dipasikeun ku saha? Ku Allah. Bahkan aya manuk nu terbaru, manuk mualaf. Manuk gereja. Kepaling mah cari cing sok di masjid. Kadang-kadang di madrasah manuk teh cari cing nya. Mohon Pak itu jadi manuk mual. Lah, tangke mah teu disebut manuk gereja kan. Manuk mualaf. Anugerah dipasikeun ku Allah Subhanahu wa taala. Salaki jeung pamajikan beda henteu? Beda, jenis kelamina beda, bahkan turunanna mungkin beda, karakterna beda, tapi hebatnya ketika dihijikeun ngeunah. Asli bu ngeunah, saking ngeunahna boga budak. Leres kitu. Padahal dua insan yang berbeda, karakternya yang berbeda, bibit bobotna berbeda, duniatna berbeda, egoisna beda, hobina beda, tapi nalika dihijikeun nikmat ngeunah sakinah sakali deungna mawaddah mau di atas mau di bawah ngeunah warohmah wayah kirah wae ngeunah luar biasa dah anugerah dikasihkan ku Allah Subhanahu wa taala. Makanya jangan sampai perbedaan dijadikan ajang perpecahan, tapi justru jadikan perbedaan sebagai warna untuk menambah wawasan, justru untuk menambah ilmu, justru untuk menambah pengalaman. Satukanlah dengan persatuan. Dan masih aku mage moal aya zaman akur moal wajah urang kidul Cisangkir kidul. Warga orang Cisangkir kidul. Ku budak marolong ka ditu. Kieu sok terus terus. Kesal teh marolong ka ditu naon teh diplong. Pareus kana teh. Sok ngelong heula ka itu kuatkeun moal. Mempurungan mengusangnya di nanti. Orang Cisangkir kidul ibu-ibu anu sami teu wajahna. Moal aya Pak Putra abdi Kemar masih ngalaku oge pasti aya bedana. Nu hiji karangan, nu hiji teka, nu hiji buukna galing, nu hiji buukna lempeng, nu hiji irungna mancung, nu hiji irungna sombong teu dipancung-pancungkeun. Beraneka ragam. Itu anugerah dipasikeun begitu bisa maksa orang kudu akur jeung batu kudu akur jeung urang teu bisa. Teu bisa beda turunan, beda karakter. Teu bisa masih alak kumaha oge. Maka orang teh kudu bersyukur. Ibu, bapak, ibu kenal jeung penjahat syukuran. Ibu kenal jeung bangsat syukuran. Bapak kenal jeung nu kopet syukuran. Bapak kenal jeung nu bedegong syukuran. Bapak kenal jeung nu bageuran syukuran. Bapak kenal jeung nu bodoh syukuran. Bapak kenal jeung nu pinter syukuran. Karena dari kenal itu orang jadi paham. Oh kieu, oh kitu. Yo maneh teh tingalikeun ulah siga si A kunaon, si eta mah kopet. Oh berarti lamun urang hayang dipikir resep ku batur ulah. Tuh. Jadi ternyata kita berhadapan dengan siapapun itu adalah anugerah dipasikeun ku Allah ka urang sadaya. Wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu. Yuk saling kenal supaya ulah suudon, karena suudon teh berawal tina tidak tahu. Aya hiji kisah, aya ajengan, aya kiai rek mangkat ka pangajian. Eta kiai begitu rek mangkat kana pangajian naik kana mobil dibarengan ku supir.
Begitu sub kana jero mobil, dibuka pecikna, dibuka sorbana, dibuka jasna. Naik dina mobil, ngarokok sepuh, dageus kolot. Sepuh, ngarokok na jero mobil. Tiba-tiba di jalan aya seorang pelacur. Terang pelacur. Dongdot. Jablang. Seong. Hebat orang duit harapan. Yes, ulah nyahok. Pelacur. Tiba-tiba aya pelacur. Si pelacur ngejegat di tengah jalan. Aya mobil ajengan dicegah. Make rok sajeungka tina loket godeng. Wah. Cegat kieu. Manya rek ditabrak akhirna ajengan teh miwarang ka supina liren. Eureun tah ajengan teh. Si mobil teh eureun.